Umi. Kumaha weh, namae? Damang-damang kumaha sate tingali ieu nyeri kene. Ah, kada kitu mah nyari. Eh, teng kituna euy. Kahayang teh tong kitu-kitu teuing ieu mah. Nepikeun ka di tema, da nyeri atuh nyeri. Kana teh superhero atuh. Ada superhero ge di dieu mah jelema biasa. Teu siga di dinya sakali tembak jadi deui, ditembak jadi deui. Urang mah ditembak teh ala anjir. Ketihan, siapa nyeri itu? Nyeri. Rek naon mana yang kadi? Kau sekarang iya, ayah senjata pistol duanya. Tuh, boleh kirim kemana bebas, mana kemana? Eh, berapa? Itu butuh senjata. Butuh mana kirimnya? Berapa butuhnya joker? Joker, joker lah ya, lu kalau perayaan keperluan, eh. Ari si joker mana? Si joker mah, lu sama orang, urusan lu lebih penting, eh. Eh, urusan orang lebih penting, kata jeung si joker. Ah, penting mah. Eh, kieu. Urang teh neangan si Joker teh rek nanya si Harley Quinn di mana? Eh, ku dedenya kalau diculik. Kumaha tuh? Wong oge ge urusan, urusan urang we hade. Eh, lain kitu ieu. Ya urusanna leuwih gede urang ieu mah, urusan pribadi euy. Urusan pribadi. Urang urusan dunia. Eh, kumaha atuh teh? Aduh, ieu mah euy teu ngartinya. Segala sesuatu teh tinu leutik heula, kata patak ti urang heula. Urang ge boga tinu leutik teh, mangga teh kan. Eh, wah, pokona si Joker patak. Eh, nya urang mah pokona urang heula. Cing-cing eta mana bieu nu M4 teh ningali senjata? Mana senjata? Oh, M4 mana? Alus teh nya ieu teh cing. Wah, di senjata alus ya lumayan. Dedenya mah, iseng ya ke orang tuh. Atuh dah, dedenya mah, apa ngomong atuh. Tidak jawab, joker di mana. Sangat suka orang itu mah, sangat suka. Ya, usah naik ah. Orang senjata bunga ya, mana tuh. Eh, orang mah butuhnya joker. Joker. Oh, ke mana yang butuh si Joker ke? Orang dibikin sebagai serutan orang. Ya lo ngasalahnya duit. Ya, weh. Ingatnya, tong dila, Joker. Eh, lo ngasih, weh. Ya. Orang banyak urusan. Si Deadpool lah di bawah si Joker. Hei. Sare weh ah.